Halo guys, welcome to Anta Project. Oke, kali ini kita akan ngeprank ke acaranya biasa, Sep Mangga Sep Balon lagi yang ada di Lapang Sedar. Dan kita punya satu orang lagi yang sangat spesial, Asep Palace. Surprise, motherfucker. Welcome to Anpad Project. Oke lur, ayeuna urang keur menuju sareng Mamang Atep. Ayeuna. Sakumaha? Sareng di tukang oge loba. Anu hurung. Ya, Mang Jam-Jam, Mang Ijal, Mang Anto oge aya di ditu. Prank time. Hah. Kata tata loba hareupeun tah kumaha? Sok gaskeun anjing. Bijil, bijil ulun teh. Tong jadi teuing ya. Heeh, jadi teuing. Wait till you see the. No, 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 no. Aman tuh, aman. Aman, aman. Wah, Asep Balon dua kali tuh cek kada cek. Aman, aman. Nah, geus tep di dieu tep, bae tep. Aing video tep asli di jero. Dan aing buka kamar. Boleh baju naon nih urang? Ayo lanjut, ayo, lanjut. Lanjut. Lanjut, lanjut. 終わりだ。 Asik. Mang Asep, lagu Mang Asep, lagu Mang Asep. Gaskeun. Mantul. Kau di sana dengan si goblok eta. Asik. Mang. Mangga. Mangga dia. Sok teh, masuk vlog oke ya teh. Hah? Di sini aja. 1, 2, 3. Lihat dulu. Mang, kumaha eta Mang? Nyanyi teh. Bagus. Makasih. Iya. Makasih ya. Iya. Teh, amun abdi ke ngasupkeun baju abdi bios. Si aya merekna goblok. Eh, dah bang. Stupid, I'm not gonna let you get the chance. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Geus di jero aing diketrok minta foto anjing teh. Kali ini kita berhasil ngeprank Ria Busana ya. Dikira Asep Balon beneran, sama tadi ada adik-adik minta foto ya. Gimana Mang? Sekarang videonya Mang? Ai. Edan pisan lur. Aing deg-degan anjing Mang Asep hampura ieu. Loba nu minta foto Mang Asep asli ieu. Tadi prank alhamdulillah 50% berhasil, 50% teu. Alhamdulillah di repost oge ku Mang Asep tah videona. Pokokna mah da barudak urang eta Asep Arbi Majalengka ngefans pisan ka Mang Asep Balon. Hampura sakali deui Mang sanes bade nyinggung atau kumaha da urang mah saukur prank selebriti ya Mang. Nah, ayeuna urang ngerek gabung jeung Asep Army Majalengka. Cuma Can kapanggih nepi ka ya, ayeuna. Can panggih bilangna di SD kan, urang di SD tapi taatan. Semoga Lancar lancar carana. Carana. Pokokna doakeun bae nya, Lur. Bye. Halo Lur, aduh urang tos sampai di Army Asep Army Majalengka. Ieu sareng ketua grupna anjay. Sana mina Kang. Perkenalkan nami Abi Gilang. Ah ya, mantap Admin mantap mantap. Asep Army Majalengka. Siap siap siap. Urang geus ngumpul tinggal nempo performna Kang Asep nya. Masih lobaan, Lur. Seueuran Lur tuh. Di mana-mana ieu. Tuh. Sok atuh pis pis pis. Nah, guys. Lanjut deui engke pas nonton bareng nya di ditu rarame urang jojogedan bareng ulah poho di subrek nya pokokna mah mun teu di subrek datangan ku aing ka imahna sia. Aku tak apa, aku nggak apa-apa. Semoga bahagia kau di sana dengan si goblok eta. Oke Lur, urang geus rek asup ka dieu. Oke, lanjut lanjut lanjut. Lanjut lanjut. Pasukan dadas punten-punten. Ayo. Komplit komplit komplit. Woi, boro boro. Siap. Siap siap siap. Oke oke ya, tertib tertib tertib. Oke, dicek dulu, Bro. Nah, siap. Lur ieu teh jalma-jalma darah romblo. Tah. Pokokna mah ulah lupa subscribe. Subrek anjing subscribe. Sia. Ulah nya ulah nyaho anjing. Ongkos Ulah poho subrek. Ongkos Ulah poho subrek. Nah, ieu anjing tiba-tiba labu ieu. Eta kuna. Sok sedih sok naon labu. Dede dede gemes. Dede gemes ieu tah. Bilih aya anu jomblo awewe tah mangga ieu jomblo. Cing minat, cing minat. Bilih ieu akun Instagramna gerejeg atah. Neng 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 neng. Subrek enggak subrek subrek. Tas. Naon keun arana? Anpan. Anpad naon? Asep mah Asep nuju we popotoan heula. Ayo urang dibawa ku Mamang ieu hatur nuhun Mang ya. Sukses ka hareupna. Mas Asep, Ma, Damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Majalengka juara. Siap, siap. Jadi ayeuna urang geus jeung Mang Asep. Malah nu asli. Lain, Bang. Aing tadi ningali anjing si ieu leuwih mirip si Asep. Arana ge Asep gitu. Ade aing salah bawa. Jadi Kalaya anjing. Ade aing salah bawa. Jadi Kalaya anjing. Jadi kumaha Mang tadi prankna? Ya halus lah. Halus. Oh, tadi teh ngomongkeun ieu. Teu naon ngeprank mah asa ulah Ngerang-ngerakeun ya? Ulah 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 merugikan batur. Ah, bener bener. Baik, bener. Siap. Siap, siap. Pesan-pesan anjing YouTuber Majalengka mah, Mang. YouTuber Majalengka nya pasti nama terus nyieun tong sieun tong keung lah intina mah maneh deuk nyieun hayang nyieun naon nya sok we jieun we heula. Teu kudu hayang mikiran heula viewer hayang loba dan lain-lain. Benar, Penting mah nyieun we heula gitu. Siap, siap, siap. Cie di topeng mah heueuh ciga urang. Urang eta niat, Mang, meuli topi nu kituna ka Sumedang. Lain lain topi teh helm mah. Oh, helm. Topi eta mah. Ya, topi. Ah, maksudnya teh helm lah gitu. Meulina ka Sumedang eta euweuh di Majalengka mah. Oh, asli. Eta neangan urang. Kuiran bae urang neangan. Eh, nuhun pokona. Pokona mah ulah hilap subscribe. Ah, subrek, subrek. Subrek. Amun teu subrek, lamun teu subscribe datangan. Teu naon. Teu naon. Pokona mah tong mana naon ngaran channelna? Anpat Project. Anpat Project tah blok eh. Anjir. Kasar euy, kasar. Kita kata ulah ulah subscribe subscribe. Subscribe, subscribe. Nuhun Mas, nuhun.